Masak-masak sederhana jeung menu makan unggal poena. Tah biasa banyak ieu mulai ti masak sangu atuh heueuh ngaran-ngaran emak-emak mah eueuh rengsena unggal poe ge kudu kieu bae ngesrek bae di dapur. Tapi ku batur disangka pengangguran padahal hirup pang cape-capean emak-emak di imah ngurusan sagala tek-tek bengek eueuh anggesan. Tabae aing heueuh sok sabodo teuing bae nu penting mah tah di dieu ge aing dak nyah mulai neuk nyambel atuh heueuh jasa laki aing mah alhamdulillah nyah telok nuka neko telok loba ka ieu beh pokona mah ka komplen teh komplen dibere sambel bae ge jeung laukna atuh geus mirasaeun alhamdulillah na teh nya heueuh ja sok biasana mah kudu nu medok-medok meureun salaki batur mah ngeun teu nyaho kitu ge nya kumaha salakina walaupun kadeuleus simpel tetep bae dak atuh heueuh ieu aya lauk pan kudu digoreng aya sambel kudu diolahkeun atuh sagala ge aita mah teu diolahkeun teu digawean moal jadi nu mantak sok ulah nganggap enteng ieu ka ibu-ibu atuh heueuh janu ngaranna salaki mah najan tah ge capek nyiar duit cenah tetep bae ngeunaheun datang ka imah mah sagala tinggal amparabah geus baresih imah geus rengse atuh pokona mah ngeunaheun eta mah pan nyah cenah ngeunaheun jadi pamajikan atuh ngeunaheun kumaha sareatna mah nya sagala ge kudu ku pamajikan rarengse sagala tetek bengek tina masak atuh bahkan eueuh cai bae ge pan kudu aya cai asak atuh ku pamajikan digawean heueuh dicaritakeun mah moal anggeus sabulan tah singkat cerita aing geus anggeus bae masak tah lalabna aya sambelna jeung laukna ulah poho dikejoan.